Saya Ceu Idar ngajak temen-temen buat subscribe channelnya Heureuy Bandung, Heureuy Bandung CDS ya. Pokoknya like, comment, share, subscribe, bagikan ke teman-teman yang lain supaya bisa lebih update nonton video-video baru dari Heureuy Bandung. Mak, Yang naon? Yang HP era batur. Heuh lah, ayeuna mah naon? Nya. Zaman ge geus WA-an, Facebookan mah nya abi HP jadul wae, Nokia terus. Adi lanceuk we. Era era ku babaturan. Oh, eh geus geus ulah gandeng. Eh bapana, sok geura keluar geura yeuh budak meredih wae Naon? cenah. Nah, yang HP cenah. Yang HP era ku batur. Oh, doakeun we. Doakeun da bapak ge besok mere ka si emak tah. Kira aku duit teu mahi di setoran ku nu jadi salaki. Pada si emak teh. Ka kaya kahayang ke bapak usaha heula. HP HP we usaha heula. Nah, dengekeun barudak tuh, si bapana keur usaha heula. Kela barudak, bieu si bapak teh ini tapi asa gagah geuningan nya. Cing coba tuh ayeuna urang tuturkeun we ka mana si bapak teh. Sok geura hareudang ulah ka ditu we. Oh, nya asa. Punten. Ah, biasa we pada mere rezeki payah. Teu moal lah karunya kanu dipuji, karunya pangkareakan. Karena atuh ibu-ibu nah. Mama, mama, mah, Naon Ujang? Itu si bapak ka imah rada. Bener eta teh Jang Adam. Muhun mah. Teu bohong. Henteu. Ayo sok ayeuna urang susul nya bener eta ka arana. Ayo sok. Bisi teu percaya, mamah nyusul di tukang abi jeung si Adam. Nah, ayo. Ah, lalaki teh nurus tunjung. Bebeb ya, aduh. Bebeb, kalau beb, kalau beb ah. Manis. Assalamualaikum. Salam. Eh, aduh makin ganteng aja, mi keren. Kan ini buat bebeb, atuh ih manis aa gitu loh. Soal cari heula. Mohon mangga. Pada ngadamel ngelah kopinya. Nya tong manis teh bebeb tes manis atuh. Aduh, aa ngagombal, ah isin. Tuh, tingali kelakuan di lah. Bener-bener ya bapana paisan nyetel wae nya ieu teh lamun gawe teh. Halus we pakaian teh sing orang teh ieu saya. Eta nuju bisnis kulit, jaket. Wah, bisnis kulit, bisnis kulit. Saha ieu teh? Duka teteh nak abi mah ngabukulanna duda. Duda, duda we teh ieu teh ningali ya anak tingali barang keakan kieu. Mah ieu teh hayang mah ieu teh salaki teh. Dasarna sih nyi, ah teh tuh keur bisnis kulit, ieu teh ada tukang kulit jaket, ah teh keur bisnis. Bisnis bisnis ieu mah. Dipilih menang ulang we koceplak menang pecak ya. Ah, urus budak teh. Urus terusan wae. Kaduhungnya tarati heula matak sekolah oge kaduhung tarati heula matak naon hirup teh sing bener urus anak pamajikan geus puguh pamajikan baheno anak geus barujang tapi teh sedih gitu oge dah ayeuna aya bebeb ieu aya bebeb kaselang nyanung nyeri nyeri moal beunang di ubaran kajen teu tumpuran paeh ge teu panasaran paeh nyanyi henteu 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 cenah henteu lah henteu henteu nyi beb henteu henteu. Alas ya geuningan Bang Yoyon eta teh jadi kitu. Bebeb eta lingis di luar bisa anu maling bebeb. Ka mana beb? Oh iya bebeb. Alah bebeb.